Kudu ka mana neangan duit aing ieu? Coba bayarin budak. Coba listrik can dibayar aing. Aduh, bingung. Eh, gede aya maneh Don euy. Eh, gimana euy, cager? Yuk, siap euy. Nah, urang teh ieu teh. Oh, Don aja urang ka dieu. Ieu euy, arek nyekan buah sawo urang teh. Sawo teh usaha ieu teh. Naon sawo butuhnya? Heeh, pugu urang teh teh aya pesenan ieu teh sawo teh. Kabeneran aing teh butuh duit kieu teh anjing. Digawean ku aing. Kope lah wani 400 nu kadinya. Ah, ulah sakitu euy. Keun atuh 350 we, diduitan ku urang ayeuna. Sok atuh ari kitu mah, deal lah jadi Sok, gitu jadi. Mah. Eta mah ira-ira deui dibawa dicopot deui pek. Nya siap tah meureun ayeuna mah ku urang teh geus bogoh meureun nya. Ieu mah urang jangan duitna. Heeh, heeh. Sing manfaat. Heeh, heeh, amin, amin. Heeh, heeh. Kope eta mah bawa kabeh setengah dirabut dirabut juga. Geus atuh jadi kitu mah urang rusuh euy. Aya perlu heula. Ke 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 ke. Naon eta teh? Nya kunaon mah? Iya, ya karena ngelikan sawo. Ngaborong namanya teh abi teh ti si Doni 350 baji. Heh, nya mana ieu teh sawo abi mah. Hah? Nu bener Bu Haji. Gila, ka polisi. Awas kade ulah salah, awas. Huh, cilaka ieu mah si Doni. Aduh, ngabobodo euy ka uing. Ai duit menang nginjem ti Kosipa. Aduh.